Kalau lieur kieu ngopek apa teh? Sare we ah, tuh bisa sare aing. Ngopek kape lieur disarekeun teu bisa sare teh. Hah, keur naon? Aduh, aya si Uwa kalang heurewas kitu. Ari abus imah teh ngetok pantau heula atuh euy. Aku naon sih nu malah rindu, Mang Dodi? Heueuh ieu teh wa. Heeh. Keur gering paras tiris kieu ya ari jadi duda teh euy, ngurus gering oge lah, Pak. Yeuh, jadi lalaki mah panjang lengkah, Mang. Neangan atuh ulin, liar, lu cicing we di imah. Nah eta gua hoream ku ngalengkahna ku gua lah. Rek pangeangkeun ku uing. Tah lamun aya masuk atuh lah. Yo, poin bere nomor mantan abi ya. Mana wa? Yo. Lah orang gergering-gering oge semangat kalau gitu mah. Nah. Cek abusnya wa. Aya teu nyaut. Wah. Hah? Bener bener teu nyaut. Teu diangkat-angkat maksudnya. Apa wae Mang Dodi mah? Erek urut potongan urang, urut pamajikan abi, Mang Dodi. Wah nyok kira-kira atuh mungkin urut pamajikan Uwa. Geuleuh aing mah embung. Pentingnya berlubang Mang Dodi. Ieu kok yang bere nomorna. Sehingga cobaan we. Sok. Bumbung ge hayang Dodi maneh mah. Abi anger ya ge wa. Daripada lieur-lieur teuing, geus balikan deui kan heubeul Mang. Wah aing mah keur beuli udah kurang boleh gengsi atuh wa euy. Nah gengsi, ieu katempona ge pamajikan heubeul mah bogoheun pisan ka si Emang. Salah bogoheunna urang mah gengsi arek telupan telepon ge wa euy. Maknya tebogoheun mah Mang Dodi ganteng, mobil punya, naon deui atuh Mang, maknya tebogoheun teu daekeun balikan jeung si Emang mah. Barina ge urang mah teu boga nomorna oge nomor telepon. Maknya wa boga keneh henteu. Boga ieu. Ana cing urang ditelepon nyobaan lah era-era oge. Cing. Tah, sok. Heeh bener. Cing urang telepon. Sok. Nyaut teu? Anger euy. Keke wa euy. Aing telah curiga ka Uwa euy. Wa ieu bukan nomor telepon majikan urang nu baheula di mana? Wa sok teleponan meureun nya jeung mantan urang euy wa. Jangan baheula rumah tangga urang runtuh teh gara-gara maneh bawa euy. Henteu, Pak. Ayo lah, pulang wae.